Pemerintah Kabupaten Sumedang ngembarkeun saurang wargana dicindakeun positif corona. Eta lalaki warga Kabupaten Sumedang teh mangrupa pasien munggaran asal Sumedang anu dicindakeun positif corona. Tapi kakiwari eta pasien teh keur memejehna dirawat di rohang isolasi RSUD Sumedang. Seorang warga Kabupaten Sumedang kaidentifikasi positif corona atau COVID-19. Eta hal tadi tembarkeun langsung ku Bupati Sumedang di Gedung Nagara Kabupaten Sumedang poe Minggu pasu sore. Bupati Sumedang Doni Ahmad Mundir gebrehkeun eta kasus corona teh mangrupa anu munggaran karandapan di Kabupaten Sumedang. Eta warga Sumedang anu kaindikasi positif corona teh mangrupa lalaki anu sapopoena digawe di Bandung tapi domisilina Sumedang. Eta pasien teh kungsi ngalakonan tes di RSIS Bandung, tapi kantukna dicindekeun positif katerjang virus COVID-19. Kondisinya memang terlihat sehat, tidak menunjukkan gejala sakit. Tapi berdasarkan hasil tes, positif. Dan sekarang tesnya di Bandung. Dan sekarang diisolasi di Rumah Sakit Umum Kabupaten Sumedang. Kiwari eta pasien positif COVID-19 teh di karantina di rohang isolasi Rumah Sakit Umum Daerah Sumedang. Sajroning kitu kula warga pasien di karantina di jero imahna dina panang tayungan tim penanganan COVID-19 Dinas Kesehatan Kabupaten Sumedang. Diki Guntara, Bandung TV.